بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلمه في الدارين آمين. القول في بعض من المسائل مهذب المعنى لكل سائل. القول أري قول مبقال datang pibadin dina sapalihna minal masaili bisa pirang-pirang masalah teh eta muhaddabul makna dibersihkan maknana likuli sailin pikir saban-saban jalmanu naros dakar pihada terjemah badal masail al-mutanikoh bin nikah nadimu sonib muturna ayana terjemah sakana sapalihna masalah-masalah nu aya patula patali bin nikah sareng nikah min adabin nyaeta tina adab-adab nikah wa husni muasyaratin sareng alusna pergaulan wa ghairi dalik yang liana itu adab nan wae tah cina adab-adab nikah gitu alusna ayeuna gaul yang pamajikan wanastu sirri jaujatin lil ghairi yumna usohi hakahu wal tatri wanastu sirri jaujatin jeung ari nyebarkeun rahasia pamajikan lil ghairi kabatur eta yumna dilarang itu nasru sahih he sobat kaula akang ngalap anjeun karena itu ayana kaul wal tadri sareng kedah apal anjeun. Jadi diantawisna adab-adaban sebagai suami istri teh nyaeta ulah sok nyebarkeun rahasia pasangan masing-masing. Salaki ulah nyebarkeun rahasia ayana pamajikan. Pamajikan ulah nyebarkeun rahasia salaki. Intina ulah ayeuna sok ngomongkeun ka batur kagorengan pasangan masing-masing. Urang boga pamajikan kaparengan pamajikan teh sarena bohna teh kerek. Tarik bohna teh ulah bae we. Eta kagorengan ka isuk. Aib ka tu. Ayeuna ieu boga pamajikan wah kerekna kuat ketuk ser tuk ser jiga puso bae ka sasa. Allah. Atau napi salaki kupamajikan bebe ka gorengan. Eta mah aing rahasia teh rek berupa sifat. Ya mah bahana teh. Sifat gorengna atau napi kebiasaan. Atau napi panyakit. Bahana teh boga panyakit anu sifatna tera ya tutupan bahwa tena awak pamajikan teh aya urut luka atau nerbe kumaha tutupan walau beya-beya reka gorengan salah kira dengan ayo pamajikan kudu ayo saling menutupi daun sampurna sila muda baya-baya mayatan sok micu karena papasiaan perceraian kamu ngus turun ikut campur ayana gitu mitoha mah sok babari karena pegatna gitu ya pasya gitu di kompuran mah ahbaru rahimahullah anna yumna ulikulin minajau jain ayyab syah sirral ahwar. Jadi musanib ngawartoskeun pamugi Allah ngarahmatan musanib saya sunah kalakuan dilarang ker setiap ayana saban-saban sahiji pasangan boh salaki pamajikan naon ayab sya sirral ahwal nyebarkeun rahasia ayana eta si kulun teh sirral ahwal kana rahasia nu sejena digerihi ka baturna kulun teu meunang ngomongkan rahasia atau napi kagorengan pasangan masing-masing sejak seolah-olah ngagorengkan kagorengan sorangan mungkin
Mun urang ngagoreng teu ngamajikan, kagorengan pamajikan urang ka batu. Eta teh sarua jeung urang ngagoreng teu ngabolekerkeun aib sorang. Pan nisaukum teh ayeuna kunna libasul laku wa antum libasul lahunna. Arayan kabeh teh ayeuna kitu. Awe teh seolah-olah pakaian urang-urang pakaian awe dina harti kudu saling menutupi. Kudu saling melengkapi, kudu saling ayeuna nganyamankeun ngaran pakaianna, fungsi pakaian untuk orang supaya teu tiris, supaya mantes kapakeunna. Tah, sami istri kudu kitu, lain dina harti setiap aya kagorengan anu bejakeun diomongkeun di beritakeun disebarluaskeun ka batu. Atuh mun kitu mah teu libasul laku mah tu urang teh. Tenutupan ke pasangan dah. Dari rumah tangga mah pasti dah kekal kalaman ayah weh coba nah. Ayah weh goreng gitu. Alah kumah ge ayah kan eta mah da geus kahirupan gitu mah. Sok ayah pasti apa beber pasti ngalaman. Penu hebat mah urang menyikapi mah. Keun ada masalah mah sok aya kabeh. Borah di pangkat ayeuna nu leutik tinu gede oge pas sekelas seh ajengan sok aya. Ngan menyikapi nah eta. Ulah salah menyikapi. Lain kudu lari dina masalah tapi kudu ayeuna memperbaiki masalah. Lain kudu ayeuna kitu. Lari matina masalah, magat masalah, tapi orang ayana mereskeun. Di anna zalika amanatun, sebab itu sirrul akhor, rahasia ayana ketenu layana. Maksudnya rahasia pamajikan, atau napin pamajikan rahasia salaki, eta amanatun, amanah. Titipan, kepercayaan. Ya jibu hibluha anu wajib non hibluha ngajagana amanah. Jika ayeuna urang ayeuna kitu katitipan saolah-olah mun urang kaamanatan hiji barang bari nitip cina ieu iya, barang payung pohna teh naon atanapi budak teh ini teula berarti urang teh wajib ngajagana eta titipan da amanah teh. Sarua eta oke rahasia teh jiga aman dina pada urang wajib aya nu ngajaga. Wa auratun yajibu sitruha jeung ari orat eta wajib non sitruha nutupana itu orat. Ngaran orat mah orat teh kawiran. Cela aib wajib nutupanna lain dibuka boga. Walama waroda minal wa'id samangsa-mangsa ayana waroda walima tu walima jeung karena perkara lain walama walima jeung karena perkara waroda terus datang ma minal wa'id asyadid tina ancaman nu keras pidalika na itu masalah yang aya ancaman keras ker tina memehna salaki nusok muka aib pemajikan pamajikan sok mukain salaki moal ditinggal ku Allah paling rahmat qala fil madhol ngadawa ayeuna nu ngagaduhan kitab al madholna kitab madholna wayan bagi lahu jeung paryogi lahu ka jawaj ida jitama bi ahli umpamina itu jawaj bade ngajima bojona wakana pi bainihima makana wakana kabuktosan eta bainahuma antarana jima jeung itu jima na jaos ka jaojah teh naon mah perkara kana nu aya eta mah teh kana aya nu kabuktian eta mah kitu palayat guru syai'an min dalik ulah nutur itu si kulun kulun teh jaos jaojah jauh-jauh ya. Saya yang kena hiji perkara mindalika tina itu makanan. Cek orang na perlu ker orang lamun orang ngaji mah pemajikan barang ngaji mah teh karena bayana huma makanan. Cek orang na terjadi
apa yang harus terjadi? Walah sok dibeja-beja ayeuna ka batur. Pan urang meumeung, wah ayeuna puting urang we pamajikan, wah bilang gaper. Aing cenah ka urang ke. Atau we awewe di warung ngobrolkeun jeung awewe deui bari balanya. Bonteng lah. Ulah. Jadi makana kabuktian ayeuna terjadi peuting teh ulah palayat kurusan masuk sebut beja-beja cukup pe urang yang pamajikan kecuali lamun tina majlis taklim rek ngawurukan teu nanaon saperti ieu ieu mah ngawurukan ieu mah majlis taklim teu nanaon ari ka majlis ilmu. Maqala fi nasihah adalah kitab an-nasiha wala yabussu hadisah ligeriha wala yabussu jeung ulah ayeuna kitu ngagelar atana pi muka teh jaos hadisah kana kagorenganna kawananna jauh ja ligeriha kaliana jauh ja sok disebar-sebar sok dibuka-buka ka gorengan pamikan teh termasuk ayeuna kitu awewe kitu kagorengan salah kieu. Ayali anna zalika min pilih subah tegisna karena saya suneta ya busu teh eta min pilih subah tisa palina pada melan jaman-jaman barodo isin kagorengan sorangan beja beja kagorengan pamikan beja beja wah kaya padahal cina pamikan sahapa coba tutupkan gitu wah kaya cina etanya gak mungkin kagorengan pamikannya sorangan jika lain pamikan awal isin lain kuduna dilindungi, ditutupi, dibuka-buka. Wakapa bihi annahu lam yakun min amali man madha. Wakapa sareng cukup non bihi itu li anna zalik. Bi annahu annahu saisuna yabusu te. Eta lam yakun taya yabusu te. Eta min amali man tina pada melanjami madha nutus liwat itu ma. Jadi cukup ayeuna eta nyebarkeun kagorengan sebuah kejelekan sabab teu kantos dipidamel ku jalmi-jalmi ti payun teu aya. Para ulama para sesugan ayeuna gorengkeun nyebarkeun kaawanan bojona teu aya ka kuping. Dugikeun ka kiwari. Wal khairu kulluhu fil ittiba. Saritan ari kasayan tegasna sadayana khair kasayan teh eta fil ittiba aya dina sakumaha turut lahum kaitu man mado kalusan mah sakumaha urang turut ka jalma-jalma baheula eta al khairu kulluhu min ittiba is-salaf wasyarru kulluhu min ittiba il-khalaf gitu kan kalusan mah ditergantukeun sakumaha urang nurutan jejak lampah ulama-ulama bahulu jalma-jalma ayeuna bahula dikawitkan jeung rasul para sahabat para tabi'in atau tabi'in dikeuna ulama ayeuna salafus saleh dikeun ulama-ulama di urang kalusan lamun kagorengan si ayeuna kan alarayeuna untuk para rugu gitu jaman-jaman ayeuna kiwari dan zaman begini lain begini halus saya di zamanun illa wabak dahar syarun tepati-pati datang di zaman lintang di zaman nusabak dan ate bakal lebih bobrok lebih goreng di memang zaman sebelumnya bunuh saya gak goreng metak al khairu kurupil intiba ilahu lanteman mado ulama-ulama para ulama para nabi para solihin summa qala tresna dawuh ayana musani wa fi ikhtiyarin yukrahu talaqu wa fi tirarin yusra'u firaqu wa fi ikhtiyarin dina waktu ikhtiyar yukrahu dimakruhkeunan atalaqu talak wapi tiror yang jeung dina waktu itiror kapepet sakurang mendesak yusra'u diberlakukeun non al firaku pepegatan
ieu mah nyaritakeun tolak ya. Jadi tolak teh sesuatu anu boleh-boleh saja nan makruh gitu. Perkara halal anu dipikabendu ku Gusti Allah nyaeta tolak gitu. Meunang halal ngan makruh. Tapi lamun nalika itiror mendesak geus kieu salah kitu salah rumah tangga teh. Ditruikeun kadon ayeuna we trajet, kadon ayeuna kitu makan ati, geus kurang kumaha nasihatan bohna kitu urang boga pamajikan. Peda meureun meulina, meureun COD, meureun awewe teh dikawin keluarga nanti apa sifat asli nanti apa barang lu kawin gak hanya uang bahasa kasar dititah tara nurut keluarga na preman malahan ayah cek paribasa nah wah panjang lu ngejeng lah pokoknya nu halus ya panjang kan nah lamun ngeskil salah gitu salah esnya dipertahankan mah Yusrong pirau punya tenang, pirah tinggal pegata. Tapi mana lupa orang bela laki, laki mah gagah tu. Nah, on mempertahankan anu goreng, sakirana goreng enggak lepas ke. Nenek itu harus. Petak eta coklat kudu sing asak-asak ngejo. Bisi tutung tamagana lu asak-asak nyaran jodoh bisi kaduhung geusna dari rumah tangga mah lain sapoin dua poin tapi saumur hirupin malahan tembus bikin ke akhirat ya akhirat yang bakal jadi permaisuri nah diantara bidadari itu pemajikan urang gitu disulap jadi bidadari gulis wabadaul imsaku yasahi wa'in wa ba'da wa pina pican teh wa ba'dahul imsaku ya sahiwain yang eta sabadana itu pirak al imsaku ari kudu ayeuna imsak nahan diri ya sahi sebat kaula tapi lamun aya nu geus pirak cina kudu ngadahan diri ongkoh aya nu geus cerai tapi ditumpakan keneh teu meunang. Kamu lah menulis talak tilu kudu ayah muhalil muhalil teh panjelang lamun orang hayang balikan deui eta pamajikan orang kudu kawin lah ka batur jeung kudu diasaan deh ka batur gejos kaya dipegatkeun pegatna mah edek secara resmi secara atanapi eta mah ayeuna kitu ngasukur acting intina kudu kawin lah. Beri pegatkan, kami dia kurang kekaran menang. Jadi pemajikan orang. Saya temenang, saya kuru imsa. Wa insu ilah yang lamun ditaros jauh. An hati itu jauh jauh. Daka imsakun jukin. Daka hari itu pirak teh, eta imsakun. Masih ayana ditahankan, ditangguhkan, zukina. Anu dikanyalkan itu daka. Maksudnya naon ahbar rahimahullah anau yukrahu tolak fi halatil ihtiyat musannif nawartoskeun saesuna kalakuan makruh naon at-tolaku tolak fi halatil ihtiyat dina waktu milih-milih jadi waktu milih-milih ya teh tolak ulahnya pamajikan teh ceraikeun ulah ceraikeun ulah tak temenang makruh teu halus. Amun kamu awak ayah nak ke itu alasan pasti sudah benarkan ku syariat. Nyage menang sebagai suami kita, tapi kerupuh lah alasan nama. Wa yusraul piraku yang dilakukan disyariatkan naun al piraku pirak etolat tegisna tolak as suni anu sunnah.
Tapi cina ayat tolak sunnah wawari tolak sunni eta ayakuna piturin nolakna ayakuna ayana itu tolak teh piturin antakuna murung teh ayakuna him mana antakuna kajauja antakuna ayah itu jauja teh pada harapna ayah piturin gitu tolak tenan awan lamun ayakuna karena tolak lamun antakuna karena jauja antakuna ayah itu jauja eta piturin dina kayaan suci lamun nolak ulah kerhed awen kun ker suci lamun jamiha anu tekantos ngajima jauh ka jauh-jauh pina itu tuhrin eta fialatil ittirad dina ayana tingkah ayana ittirad diperlukeun ngan lakinnahu abdul mubah tetapi na tolak tepang dipika benduna pirang-pirang perkara mubah ilallah mubah kalau yang alaihi salatu wassalam abgadul halal ilallahi at-talak abgadul halal alih perkara halal anu paling dipika bendu kubu si Allah teh nyata at-talak halal dan Allah bendu wahwari itu halal tarohatun mengenahkan hati nunahkeun hate lil mutabaghidaini keur dua jalma anu papaseat papaseaan rame salaki jeung pamajikan dur der cekcok eueuh titik temuna geus direngkeun kumaha ge enggeh sapoteh teu keur reueuh-reueuh geus geus teu bisa ditulungan kan biasana teteh motifna budak biasanya sok beratna teteh atur ka budak atur ka budak budak ke aya nu urus narek kurang narek pamajikan tinggal saan narek urus acan pamajikan syukur aturan pan lawangan deui nehan deui teu kuluh ye amun ari cek-cek geus eueuh titik temu kumaha ya kamari teh atuh si mas nguruskeun kitu disaranan gitu so beres kan sakian bisa mah berjuang ngan lamun sakian geus eueuh titik temu geus pepegatan tuntun ngadenge teh jadi pegat kitu we berarti geus eueuh deui ya ieu da dipaksakeun ge moal bae geus kitu berarti geus eueuh geus eueuh kenyamanan di antara kedua dasarnya pan budak, anggar budak muda, lah budak mesti nak kiri mana tu kumahanya kah budak mereka. Ini cokot ku pamajikan lah, syukur syukur atau ku orang, tapi biasa masuk kain budak. Walau ada minallahi bil gina, walau ada yang nggak tanya atas janji. Wawadun atuh wawadun jeung ayeuna janji minallahi tidu si Allah bil gina kalawan kacukupan nikulin keur saban-saban saji minumat itu jauh jaen dipatihkan pada Allah likulit ta'ala karana wa ta'ala wa iya tafarraqa yugnillahu kullan min si'ati jeung lamun pepegatan itu jauh jaen yugni bakal nyugihkeun sa Allah si Allah bulan karena saban-saban saeji min syati tina kajembaran Allah. Atuh cina kumaha lamun abdi cerai jeung salaki mah sanu bakal ayeuna teh teu mere dahar abdi. Emang na maneh salakina nu mere rezeki teh. Emang na pamajikanna nu mere rezeki teh. Emang na kolotna nu ngarezekian budakna teh lain. Allah nu nyukupkeun. Kadang saya rezeki maksum jelema mah kawin teu cek tina beda tina atkia mah ngaran rezeki mah moal tambah ku getolna urang gawe moal kurang ku urang ayeuna teu gawe daya rezeki mah geus dimaksud aya rezeki maksud geus dibagikeun ku Allah eta mah jadi teu ngepek sabenerna mah cek tauhid mah urang gawe jeung teu gawe teh ngan cek syariat tah pedah urang teu apa rezeki urang isu kumaha tak urang berusaha secara hakikat bagus teu bagi geus beres alam
Allah malah nyicil atuh. Temen Allah nyicil teu maha atuh berarti Allah teh. Aya nu datang eta rezeki dibere galah. Datang deui dibere. Pan Allah mah maha, Allah mah sakali ku apalan deret beres geus dalam ajali. Leuwih itu karena naonna terisuk keur yeuna pikeun ka yeuna. Dibagikeun geus jalan. Tinggal kodarna, kodona geus kodarna. Pembuktianna. Ketentuan Allah ka urang nu urang teu apa. Tak karena teu apa eta urang kudu berusaha teh. Tah ieu mun mah pepegatan Allah nu bakal nyukupkeun. Teu kudu salempang. Pan ayeuna mah da karari itu. Oh cina lamun teu boga ijazah kumaha rek gawe. Oh, geus salah patekadan teh kan. Emangna karena ijazah kitu bisa gawe teh. Eta mah secara akal urang mah manusia. Rizki Allah mah teu butuh ijazah sabenerna kitu. Atuh cina lamun ayeuna kitu teh yeung wah teh. Allah nu ayeuna ngadirikeun mah teu kudu sampang. Atuh cina kawin jeung santri mah cina atuh cina budak urang dari parabahan kumaha emang santri kitu lain jelema. Ya mah masak tuntung jelema teh rezekian mah mamin dapatkeun pilati ilang lah rezeki aya rezekina teh kudu salempang. Eta. Malahan aya karena jalma nu amal saleh mah rezeki mutakin min haisul la yahtasib. Wa innahu in talaqaha fala yata'arradu li dzikriha. Ena sesna jawaz. Eta in talaqaha lamun nolak jawaz ka jawaz fala yata'arradu mangka ulah nyinggung jawaz li dzikriha pikeun nuturna itu jawaz. Wa in suila sanajan terus jawaz ana tu jawaz. Amun urang geus nyeraikeun pamajikan bohna karena ayeuna suatu alasan pasti. Nah, ulah sok disinggung-singgung. Kamu udah beja-beja mah. Main cerai pun. Wah, goreng adat, gordat, gyo-gyo-gyo. Ulah. Sok sana aja tanya, kayak gitu. Mun bisa, mah. Agama mah kuat kas gitu, ya. Padahal nggak sepegat, tapi anggar. Sini ulah ada goreng, mah. Nanti jangan ditanya, kayak gitu. Kudu anggar, kudu nutupan. Kalau pinas ya, anggaran kita pinas ya. Walau itu likwa ilali doror, jung ulah nolak jauh ke jauh jauh ilali doror. Kecuali kulantaran ayam madorot tu. Yal hakuhu anu tetemu doror kaitu jauh min hati jauh jauh. Ulah sok gampang jadi kade karena tolak ulah. Ulah gampang ucapkan sebab jadi tolak mah. Tolak membarengi jadi kade itu asalkan ayah kecap tolak kuwana teh kurang hari ke pemajikan ni akan tolak tiru jadi hari sebab kecapnya sore sama akan nyerai kenyai ku tolak tiru lah namun kinaya mati jadi almun di barengan niat jadi suatu usia kaya-kaya majikan balik ke kainung mana. Kinayah, dakwah kecap tolak. Kinayah tergantung niat. Lamun ngomong gitu di niatan nolak, jadi tolaknya. Tolak hiji. Lamun ayat itu di niatan, itu jadi tolaknya. Kinayah. Tapi lamun sore, ayat kecap tolak. Gitu, tolak tilu sekalian. Ngomong ke pemajikan, jadi. Sosial aja balik-balik. Kata hati-hati kadek. Isi gitu, ulah gampang ngomong tolak. Kirana tina rumah tangga aya cekcok saeutik mah eta mah bumbu ayana kitu lu kali kehidupan berumah tangga. Kabeh ge ngarasakeun terus kitu. Ulah ayana kitu ruksak ke rumah tangga karena hal sepele. Dan rumah tak pasti ada hal-hal itu kabeh eta teh. Kekakalan ku ente. Dina hal seperti bohna teh teu kaajak untuk menjikan. Pan babarian menjikan.
atanapi teu ayeuna jiga teu kaperhatikeun kitu. Tanu kala itu sakna gedean teh. Teu urang kudu polana kieu mun aya pikiran tolak kieu teh. Yang ngaran setan pan benar sok. Atuh teh kana pikiran teh tolak wae kitu, begatkeun. Bebodaan teh, lamun keur nafsu gitu. Urang kudu berakal sehat. Berpikiran jernih. Piraku rumah tangga anu sakitu lilana pamajikan ayana urang bisa eleh ku perkara hal sekecil ieu kudu kitu. Mun imah geus alus diharepna aya teh kotok bahna teh atana pipi aku ayana imah nu alus teh kotokna hapus piceun teh kotokna lain kudu dihancurkeun imah kitu kareu kan. Ari teh teh hal-hal leutik teh. Aya kasui hulu kiha dina mah cek contohna, seperti goreng akhlak mah, bordak mah teh. Ongko geus boga salaki tapi kaluar wae peuting, ngari ujung lalaki bohna. Atana bisa sok mabok bohna teh, sok judi bohna teh. Atana piwa adami tau piatiha bihakiha tenyumponana jauh-jauh bihakihi karena hak jauh tarang layanan dajak moga dayak teh tante kawajiban maneh nate tete tapi taradaek ah pegat nyata cina tuh udah abis mau dijodohkan biasa cobaan heula kitu atuh numpak heula geus numpak mah bakal ketagihan. Bakal deuleuy. Da loba aya nu acan dijodohkeun teu bogoh. Kanakan we pin kuat ka aya nu atuh nai loba. Engko teu bogoh kuat ka salosin udah kena. Geus aya nu da kitu. Ayal haku amin wa tanapi tetemu itu ayana dolor ka jauh-jauh min huti itu jauh udah sebaliknya ima talakina goreng ayana halus itu lima ayana goreng akhlak talakina halus ima dibalik mengenang tak palingnya ngajukin pasah nah pulantaran tolak ngaya di lalaki ketika awah yang tolak pasah ngarana kudu mayar tete menang dihargakeun cek nepiki akang jeung abdi mah kieu-kieu teuing mayana hayang pegat jeung akang geus teu kuat salakina kalem tok cenah ayeuna hayang pegat jeung akang bayar sia 10 juta tinggal bayar 10 juta ke uruskeun ka pengadilan mayar 100 ribu surat cerai nulis jadi sebutna teh rapat teh ya, pasah pasah minta pasah pan hak talak nanti salah kita menang awe menang awe boga talak ketika menta ayana ka salaki dirian ku salaki ngan cek napiki bisa salaki ngakau dua kurang-kurang sama nutu terpan pake usaha sok cina bayar 50 juta ini kakawin deh bising aywalam tasmah lahu pihi tegis nante ayana kitu ngemurahkan itu jauh-jauh lahu ka jauh pihi nah itu dorol cek warano ngestikit ukiya salah hese kakara tengah naon minta tolak lain tolak kok maka lemu nolak jauh ke jauhnya pola taruh dulu di krihan maka orang ayana nyeritakan itu jauh di krihan nyebut-nyebut kagorengan ayana jauh jauh misalnya ikan wasok di gogoreng wah yusuh lah anak sosantinya si jauh ditanya kan hati jauh padahalika hari itu ada mutalik ayah ada mutalik ya tegis nanti nolak ngejauh jauh indah adami ya indah adami luhukit duror nalika ayeuna henteu tetemu ka madaratan min ahadimat di salah sahijina jauh jaen lil ahor pikeun sahijina wa eta hua ari itu ayeuna kitu
ada mutalik eta al imsaku bil ma'ruf ngaranna imsak bil ma'ruf. Pancekna Quran imsakum fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Lamun rek dikuku sok ayeuna imsakun bil ma'ruf. Sing halus. Atan rek diceraikeun tasrihum bi ihsan sok intina dek dituluykeun sing halus rumah tangga perbaiki. Pegat oge sing halus. Ulah diteruikeun goreng atau dipegat oge goreng. Intina kudu alus, erek nyamu, erek putus, hubungan mah kudu alus. Kumaha kudu alus teh? Contoh si A nyaekeun si B kulantaran hiji alasan anu bisa dipahami, dimengerti akur yang syariat mah teh. Tah, boga budak mahna teh. Iji dibawa ke pengenikana tiap bulan kiriman kerja jana, kerja kolana atau pengenikan si ayam baso beli duit eta imsak di ma'ru papangih jeng batur tengah ke goreng ke pengenikan teh gitu pangih ayana ya biasa gitu itu jamudut kumah eta imsak kun eta si umbi isan tetapi imsak kun di ma'ru terus gitu. Wadamu ta'rud, ta'rud di dikdaya yang itu ayahnya nyaritakan nuturnya jauh-jauh pada tolakiha kepada nolak jauh-jauh wa at-tasrih bisan, etete tasrih nyerahkan pemajikan bisan kawan kalusan gitu. Jadi imsak bima arub nalika urang rumah tangga ayah doror kamadarata gitu. Kurang teritolak disebut imsak bima arub. Aya problem dina rumah tangga teh pasti aja yang pamajikan tapi orang diperbaiki we kumaha we carana antukna ayeuna rumah tangga teh kuat deui alus deui sebut imsakun bi ma'ruf nyata cenah geus eueuh solusi geus kurang kumaha sabar kurang kumaha nyareat cenah ngaran pamajikan teh kitu diceraikeun tapi diceraikeun teh kitu berewah nanti budak nanti kerja kemarita terdisebutkan kagorengan tasrehum bisa summa kolak.